Siang mana sama goblok. Bleng dari mana ngobrol sabar Bleng? Amplop mana? Sudah mah tadi panggilan. Teh mah euy, bapak dahar ngarareuna jawab bebas deuk nyemot sebelah sendok sebelah kiri oge sate. Urang mah komo di kawinan mantan wah anjing kudu dibobolkeun. Kawan Pul? Ke kaundangan, namanya mal kaundangan. Nyetek atuh tingali. Ini sekarang aing geus ganteng geus gagas ya teh. Dengan prof sabar aman nih kaundangan. Tah, eta Pul masalahna urang teh teu boga duit. Wah goblok, penampilan geus jiga Afgan apik ganteng anjing. Ada duit teu gablek, geus ini jeung aing anjing. Aing gampar aja. Geus ka di aing. Aing yuk banget. Ayo. Ararana ieu teh lalila nu rek ngajak teh euy. Naon dari mana gara randeng atuh? Ayo goblok Asia kan saja terdahar. Atuh kelek. Sok buru goblok Asia juga bikang wae anjing dandan. Main gawe di kawanangan. Anjing poho can di sapatu euy can dipake. Olo anjing. Ayo mana melalui lama ayo bro. Siang mana sama goblok. Ayo anjing. Tolil sia. Dibeakeun sate. Yuk. Lewat masih main lagi. Come on baby. Kita dahar. Kita makan sate. Si Mahil mah hanger aing mah. Buru. Aing nu istilah yung geus golok geus siripitan kieu. Jiga serdok kaplok emane angger. Janjian ku janjianana leng-leng. Mah dukut wae ku telepon. HP teh. Oyot pisan ni loba lila. Buru atuh ieu urang dihareupeun imah maneh. Buru atuh ieu urang dihareupeun imah maneh. Anjing nurutan. Goblok pi ender poek. Jadi iya anjing. Ada pejabat dulu. Iya ya. Aya naon euy? Kala ieu. Geter aing ngilu. Iya urang geus init jeung barudak. Saha nih? Si Obleng. Kelap wae atuh. Tadi. Iya dah. Ayo anjing aing anjing teu kabagian sate mah tuh rugi aing mah jangan komplain. Anjing sampai naik di bawah 5. Jawab euy. Urang geus indit ieu jeung barudak. Kuya batok. Ngomong atuh. Geus init mah urang ngogorowokan di dieu. Bentar nih, Bo, bentar. Abi rehe bentar. Juga teh aya keneh mah bentar, Bo, bentar. Alieu boga babaturan di janjian, janjian teh saria teh. Saria teh aron, saria kawan. Setia kawan. Bisa. Urang mah mawa mantan urang anu kamari diputuskeun. Alieur barudak. Leman euy ayeuna mah. Lumayan perbaikan gigi tahun sekali. Eta barudak ninggalkeun urang. Ninggalkeun? Yueuh. Kumaha tuh? Urang jadi sorangan bareng yuk. Ayo. Eta mau naon? Iya. Anjing pengantin itu. Naon? Durek kepaton. Lain durek ieu mah kaca eunteng. Bleng, dari mana ngobrol sabar Bleng?
Ulang mah atuh 150. Udah kemarin 70 lebar euy 150. Poe 15.000. balik sih teh. Terus bagus aja mas teh. Bagus kunaon. Daripada ada beli amplop mahal 1.000 Sorok deui, Bro. aja di kampung Ayo amplop wah. 15.000 ayo amplop. Boleh guys, habisi semua. Ini bagi aja saya, sekali dulu. Goyang Mas Bro. Ya kencang gisi gembira, lerap mengenai segera. Sekali lagi, habisin. Ang liat ngumpul Amplop naik teman. Mana? Ya, aduh. Amplop masuk cuma di amplop. Terus urang mah tadi pengelana, ayo buru balik ngerah. Ayo balik. Joget euy pandirina. Aduh duit beak. Wajar we mana lagi joget. Amun pake meuli deui imah Bandung teh mah ka Indo Mayu. Sok dipake joget yuk. Tahun kali atuh bleng hiburan. Hiburan balik didinya tuh daek joget. Urang balik. Bleng. Naon anjing pokok. Oh naon. Iya. Sia tadi ngarurusuh wae amplop asupkeun jadi we tinggalun. Eta tuh dibikeun. Heuh da kumaha? Tinggalun saku. Perasaan tadi teh geus asupkeun ku aing anu tong. Didinya mah niat teh moal ngamplop. Itu wae ka aing teh. Nyewa Wisnu kos lain kolot wae. Lah terus kumaha tuh ye? Sok kumaha urang mah nanya. Lamun ieu henteu dibikeun ku aing dibejakeun ka ibu-ibu, ka budak penganten, ka indung penganten, ka aki penganten, ka uyutna penganten, ku aing dibeja-bejakeun. Terus wae kaos. Sok kumaha? Geus bagi dua we geus. Bagi dua kumaha? Bagi dua eusina geus. Sok buka sabaraha geusina. Dahar we anjing sapiring metung. Aing amplop 20. Yok. Ngirit. Kayak ngirit, balik teh dibikeun. Sok mah. Poho we tuh poho. Terus bagi dua ya nama. Urang lu ya. Urang ieu. Urang eta. Urang ieu. Ieu mah dua eta mah hiji. Heuh melo ba urang. Atuh bleng. Embu. Bleng atuh bleng. Yuk aing bawa kabeh. Anjing goblok.